Warga numpak sepeda tiluan dicindekeun positif COVID-19, satu tas nyorang rapid test antigen di lalawak Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda, Kecamatan Cimenyan, Kabupaten Bandung, anu dikokolakeun ku petugas gabungan pe Minggu isuk-isuk 7 Februari 2021. Minangka tareka keur ninglar sumbarna virus dina klaster kulawarga, eta warga tiluan dirujuk ka salah sahiji rumah sakit di Kota Bandung. Poe Minggu isuk-isuk petugas gabungan di Satlantas Polresta Bandung Polsek Cimenyan serta Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung nyorang ketak nyekat ka sakumna kendaraan asal luar Bandung serta warga anu narumpak sapeda anu boga karep ngalalar ke leuwek Dago Pakar Turta Taman Hutan Raya Insinyur Haji Juanda Kecamatan Cimenyan Kabupaten Bandung nalika prak-prakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM. Saban kendaraan anu make plat luareun daerah Bandung turta warga anu numpak sapeda dieureunkeun keur dipentas surat keterangan sehat bebas COVID-19. Petugas ge nyiagakeun posko rapid test antigen ancokeun warga ti luareun daerah Bandung anu henteu boga surat bebas COVID-19. Ari warga nolak rapid test antigen, kendaraanana bakal disinamu terbalik ku petugas, sangkan balik deui ka daerah asalna sewang-sewangan. Tina 58-an anu aub dina rapid test antigen, warga Kota Bandung anu numpak sapedah tiluan katohyan reaktif. Satu tas kitu eta warga tiluan tuluy kabur ti eta lokasi muruka Kota Bandungkeun tan ngadago hasil rapid test antigen na kaluar. Petugas anu henteu mampu ngudag tuluy nyorang tracking atawa maluruh eta warga tiluan luyu kana identitas anu katampa ku petugas dinas kesehatan. Antukna petugas ngarujuk eta warga tiluan ka salah sahiji rumah sakit rujukan COVID-19 di Kota Bandung keur nyinglar sumebarna virus COVID-19 utamana di lingkungan kulawargana sewang-sewangan. Sesuai dengan komitmen kami, dari Polresta Bandung beserta jajaran melakukan kegiatan tiba heula mula leuwek Dago mangrupa salah sahiji trek favorit warga anu numpak sapeda sarta minangka jalur alternatif keur warga ti luareun kota anu boga karep vakansi ka leuwek Lembang Kabupaten Bandung Barat. Dinamprona lianti nyekat daerah Tapel Wates, petugas ge ngarekepan kegiatan warga salila PPKM ku cara nutup sajumlah hing jajalanan utama di ibu kota Soreang Kabupaten Bandung anu boga potensi nguniang kenting rariungna masa saban peuting atawa akhir minggu. Rezitia Prasaja, Bandung TV.